Radio Mara di Bandung, Anda dikabarkan oleh saya Kang Ibing. Dan bagaimana kabarnya? Saya mendengar berita tadi bahwa di jalan di dekat di Tegalega katanya ada kebakaran. Nah, ini mengingatkan kita harus di dekat rumahnya si Amu kalau tidak salah ada kebakaran. Tapi mudah-mudahan bisa diatasi dengan segera. Ya. Dan ini dalam kebakaran ini ya harus dipadamkan. Jangan sampai ada orang yang ikut-ikutan memancing di air keruh. Artinya waktu sedang kebakaran mulum jago. Naonan dari sia nyawa batul kahuruan. Ini yang tidak baik barangkali ya. Makanya ini katanya musim kemarau harus lebih hati-hati. Jaga kebakaran. Kalau Anda mau pergunakan api itu harus siap-siap untuk mengantisipasinya. Jadi kalau mau merokok, siapkan dulu sebelum merokok 2 ember cai mah harapun sungut. Jadi begitu kahuruan orang tinggal dalam kun sungut karena itu. Jadi begitu. Jagalah anak-anak terutama jangan harus dijauhkan dari api ya. Anak-anak dijauhkan dari api. Kalau ibu misalnya membakar obat nyamuk, pergunakanlah korek api yang mudah dipadamkan. Jangan sekali-kali membakar obat nyamuk dengan obor olimpiade. Ini siapa gelo kabina-bina cina. Itu yang jangan ya. Hati-hati ini musim kemarau. Nanti banyak kehuruan itu, kebakaran ya. Makanya hati-hati. Rumah juga apik-apik sebelum bepergian keluar kota atau keluar kamu rapat, mau ke rapat RT kemana. Lihat dulu kompor. Tapi kompor yang dilihat yang di rumah kita sendiri ya. Jangan melihat kompor ke rumah orang lain. Ayo nguriling sa RT di duluan kompor narik naon saya bangsat. Jangan ya. Jadi yang kita-kita aja. Hati-hati. Karena musim kemarau ini musim yang ditunggu-tunggu. Halo. Paruman kurang Nah, jadi begitu. Hati-hati karena biar bagaimanapun musim kemarau ini banyak mengundang tamu ya. Kalau hajat. Halo. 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 Yuk. Dengan siapa ini? Ada deh. Oh, dengan ada deh. Di mana rumahnya nih, Ai? Aduh ya, Ai. Ya, tuh seraun atuh. Ada deh mah. Dari Sari Petojo. Oh, Sari Petojo. Iya, tahu. Ingat enggak? Ingat, iya. Benar. Kang Iming. Bulan. Lagi ngapain? Neng terus ngaraosan cekek tacan. Terusnya aing nuju siaran lagi ngapain? Ya kan. Oke deh, jangan marah tuh. Enggak marah, enggak. Kita pengen kalau yang lucu-lucu perempuan gini pengen motret ku Mariam bener. Oh gitu? Iya. Kang Iming. Kulan. Boleh minta lagu enggak? Cok ulan. Mah deuli atuh lagu sorangan euy. Mentaan wae geuleuh aing mah. Ini siapa namanya? Dari Dila. Dila. Ya. Oh iya. Dila. Heeh. Gimana dombanya? Nah, Dila atuh aing mah sok rupa-rupa jenenyakeun domba we. Kang Iming tuh jangan marah. Enggak marah saya mah. Apa tuh? Ya senang aja lagi siaran di telepon oleh domba tuh seneng. Oh gitu Kang Iming? Ya. Kang Iming? Nah, Kang Ibing yang budak teh. Mau dikirimin martabak? Sok wae lah ka dieu. Berapa dus? Lah. Si ngoba we. Kang Ibing? Yo. Kang Omnya kemana? Maot. Oh ya? Meninggal kan Om minggu Ay Kang Ibing ira maot na. Buka tah. Ante Kang Ibing boleh minta lagu nggak? Boleh. Apa aja ketang? Iya lah. Untuk Dila ya. Ya. Nah, terima kasih untuk Dila. Halo. Jangongi cik atuh euy lalaki. Sareng Juragan Ibing. Mun. Ieu sareng saya. Sareng Pak Cecep. Oh, Pak Cecep kabogona Ani Ciroyomnya. Mohon. Oh. Mun Ani. Pak Kang Tatang. Mun. Bulan. Nyanong Kang Tatang. Kang Tatang Seep. Mun. Kamana dikamanakeun? Bapak ya salam ti Ani. Mangga nuhun. Ani Ciroyom. Ani nonton kan teh poho deui teh. Karmila. Oh gitu. Ani Karmila. Ka bapak dan naroskeunana di Ciroyom. Tanya. Keun sina saya bapak lah. Kenapa saya? Kagok. Mohon. Nah, onjol muhun bapak. Kubu. Ya, untuk Bapak selamat mendengarkan ya.
Nuhun. Mangga sami-sami. Nuhun, mangga. Kayak bisi poho ya Ibu Lola cenah ya cek budak urang ya. Sok ngiriman lauk tapi anu geus henteu geus lila euy. Padahal tah yang lauk leutik urang teh digoreng geus gede-gede curug teh geuning burayaknya. Heung digoreng tah itu baru namanya Ibu Lola. Lah, Punten. ulaan naon dijual punten sareng saya. Abdi sareng ade Ade mana? Bojong Soang. Di Bojongsoang aya jalmian kitu. Teu aya mung aya soang bungkus. Ya sareng Kang Ibing. Sumuhun. Tuh iraha tuh biasa tepangnya. Mohon diraha atuh bade lah. Mohon tepang di mananya? Di mana we kumaha Ibu Ade abdi mah jamina bebas dah. Asa ninggal Kang Ibing dina sakit galengannya. Oh, mohon. Oh, Ibu Ade nu disusukannya. Mohon tah abdi mah dilebet cai kemarin. Oh, mohon. Mohon. Kumaha doma damang? Saya me. Oh, salamet ka doma. Mangga. Kompor mah tos dipareuman gitu. Sumuhun langkung saya pareuman mohon saya. Wilujeng we. Mangga. Mohon. Ibu-ibu aya kieu lain hees. Adon teleponan ka radio. Ai mana ya gawe? Cik atuh euy. Aduh, halo. Halo, Ya. sama Kang Serip. Tah, iya si Mary yakin aing mah. Mary ya? Sama Kang Serip ini? Iya sareng-sareng Mary sanes. Ya, Adi mah apa? saya tidak butuh obat walaupun sakit ya dari Kang Serip. Saya mah tidak butuh apa-apa, butuh hakaneun. Aduh, Mary ampun urang euy, kumaha cager gelis. Kang, Euy. ya kan atas damang nih capek Bang. Hon lah damang atuh da disepitan teh lami atuh. Sabari anu pikarunyaeun. Ayeuna mah alhamdulillah sehat ya. Kan pelebah sehat, petuangeunana euy aing mah lah. Geus. Mending oge sehat tapi teh tuangeun ya. Nya. Daripada Ieu nuju ngadangkeun gelis. Hah? Nuju ngadangkeun. Terus, Mohon. Duh, Mary euy. terus itu Setia pisan yang ngadang-ngadangkeun radio Marana. kasaha deui ya teh. Mohon atuh, Mary teh atuh. Abdi resep ningali Mary hayam entok soang resep. Nah, ini sari singgoy tong telepon belieur euy. Untuk saya baru dak lamas tong darengikeun teh tadi teh urang kirim lagu teh si Ani terus saha deui nya si Yeti terus saha deui paroho deui euy. Jadi dari ieu makhluk-makhluk damas nu teu pararayu tah. Si Heri Wijaya di dieu tah. Si Nanang Ciparai terus si Kampung teh di dieu. Tah si Asep di dieu tah, si Wida tah, si Beungeut Cirik tah di dieu. Pendengar. Halo? Aing mah. Itu namanya Ibing? Mohon di saya. Bunga damang? Ya pasti damang ada gering mau siaran atuh. Oh, nih damang mana? Mangga sareng saya. Gusti. Loba zaman obat nyamuk teh ya kieu. Saya membaca setiap rumah itu ada feng shui. Tahu kan feng shui? Eta lah dagang tadi hareupeun iman yang feng shui. Untuk rumah ini banyak monyet tadi trompet upacara di bawah radio. Nah, hati-hati, feng shui itu adalah tata menyusun rumah ya. Itu menurut kepercayaan orang-orang Cina, orang-orang dulu itu feng shui itu berpengaruh rumah. Misalnya apa pintu di sebelah mana, pantau di sebelah mana, jendela di mana, tanaman-tanaman apa yang bisa mempengaruhi rumah itu memang mempengaruhi. Pan cekolot baheula geuningan, entong melak kembang serangenge, bunga matahari dihareup, bisi panas pipaseaeun. Itu mula-mulanya tidak percaya, tapi coba aja cobaan. Babaturan saya melak bunga serangenge 600 tangkal tah hareupeun imahna. Dapat saya aja pamajikanna. Lain bohong. Cek pamajikanna teu kadeuleu atuh euy imah. Tah mata kudu hati-hati. Janganlah harus itu. Nah sekarang ada feng shui tertentu ini. Ruang masuk jika ruang masuk punya banyak pintu dan dibiarkan selalu tertutup, bisa menciptakan timbunan energi yin di ruang masuk dan menyebabkan kemacetan. Tuh. Jadi kalau selalu tertutup bisa menyebabkan kemacetan. Itu kudu feng shui atuh urang nyaho eta mah. Ayeuna tuh nya heueuh macet. Biarkan pintu-pintu terbuka agar energi kehidupan dapat masuk melewati lorong pintu. Nah, ini perbaik. Biarkan pintu teu mararuka supaya energi kehidupan masuk. Bangsat ge arasup we deh. Ieu mah ngacapruk euy. Kemudian naon di sini? Kamar tidur jangan letak. Aduh, aing mah. Halo? Halo?
Halo. Masih mau telepon bener dah dia tuh. Geus payan lah. Sia. Maot, guys. Nah, ini feng shui rumah ya. Ini bagi yang belum tahu nih. Jangan meletakkan tempat tidur dengan kepala di bawah jendela. Apa sebabnya? Pertama yang jelas bisa tidak gor. Kemudian pada saat tidur terlalu banyak energi yin dari bulan akan mengalir masuk dan mengacaukan keseimbangan. Lamun canggulan terus aku ya. Ai poek naon. Tempat tidur yang diletakkan menempel ke dinding merupakan yang terbaik karena memberikan dukungan. Jika meja kerja Anda berada di kamar tidur utama, keluarkan saja. Anda bisa mendatangkan terlalu banyak kerja ke dalam hubungan Anda. Ya ini mah tergantung rumahnya. Ai rumah nangan sakamar mah dele. Meja kompor di darinya, ngabejaannya orang marek energi rek henteu. Eta mau rek feng shui rek naon. Lain teh hayang nurutkeun feng shui aya eueuh deui. Budak kompor di dinya heesna kabeh. Geus teu pararugu. Kompor aing, ruangan aing, nah make kudu nurut ka feng shui. Meunang nu maraban teh ku feng shui. Sering kamar tidur anak nih, sering tempat tidur dan meja diletakkan bersama. Tempat tidur dan meja diletakkan bersama dan ini buruk menurut feng shui. Kumaha itu maksudna tempat tidur dan meja diletakkan bersama. Nya heueuh atuh ai meja diteunna tempat es mah. Masing kumaha feng shui ge. Aduh Gusti. Ciptakan area yang berbeda di dalam kamar tidur untuk membedakan ruang untuk istirahat dan ruang untuk belajar. Misalnya dengan menempatkan karpet pada lantai di depan tempat tidur sebagai pemisah dengan tempat belajar. Benda-benda bergerak seperti pancuran ikan dalam akuarium, kincir angin dan gantungan yang bergerak dapat merangsang kemakmuran. Kalau ingin makmur, tempatkan di ruangan itu benda-benda bergerak seperti anjing edan, itu juga bergerak. Bisa menutupkan kemakmuran dan juga urang mau tenang hirup. Nah, ieu mah ka mana wae. Air. Dalam feng shui, air melambangkan aliran energi kehidupan dan peluang. Pancuran, kolam batu, kolam semua merangsang kemakmuran. Nyaku mah cairna. Ai cair rujit mah. Cair rujit geuningannya. Ini ding runtah jeung naon kana cair eta geus boro-boro feng shui. Aing mah euy. Moal deui atuh ieu teh. Ruang bermain. Cahaya. Sebuah rumah akan punya energi yang buruk jika tidak mendapatkan kecukupan cahaya. Matak imah nu eueuh janela eueuh pantoan geus lah buruk tangga bejaan we. Berarti saya mah kudu dajat tina kenteng. Sedikit jendela atau terlalu banyak pohon di sekitarnya. Solusinya adalah buat jendela yang lebih besar dan hilangkan beberapa pohon agar energi bisa masuk ke dalam rumah. Bener. Tetangkalan teh ulah loba teuing euy. Matak ulah we di ruang tamu, urang teh melak tangka cau. Rujit ka urangna deui. Kaji rujit jeung kadua hileud. Yang paling bagus mah sebetulnya di ruang tamu itu pintu terbuka menuju ke ruang tamu, sebelah kiri sedikit begitu masuk kursi, sebelah kanan kanang domba. Jadi saya mah mau betah, mau lila nu nagih ge. Barang. Halo? Atang ya. Bulan? Atang. Saya we. Itu ngeramal teh kumaha teh? Bulan? Sapekan dari ibing mah. Nuhun, ieu ti mana Pak ya? Atang. Seumun ti mana datang teh seueur ada can abdi ge copet nu tiluan aya. Atang. Nuhun. Di luar Batang. Itu ibing mah rapekan pisan teh dicabak teh. Nuhun. Ramal dinya. Nuhun. Gitu. Kumaha mun RSS di mana teh? Bulan? RSS rumahna. Atuh saya eta ge. Ngan nempat-nempatkeun aya wungkul, pan tiasa wae di rumah RSSG. Rumah santai kesonoannya. Seumun eta rumah santai sosonoan RSS mun eta. Mung hiasanana we panginten dietakeun lah. Cep dina meja tamu teh saledri. Teu kira-kira Gusti. Budak meuli rokok ka Cirebon gitu nya. Nya. Akuarium teh jerona teh keuyeup hiji. Atur nuhun Patang. Tunun saya pusing aing mah. Lain hatur nuhun pusing aing teh. Ibing. Bulan? Sama. Saya. Dari kamari kamu kunaon teh siaran minggu kamari? Henteu.
Kunaon? Kunaon we atuh nah ada seueur. Da sono tuh. Sok atuh sono mah ka dieu. Sareng saya teh. Cek abdi Neni. Oh, Neni istrina Jeje. Sanes dot. Ini itu teguhan. Naon? Naon cing ari siang di payunnya. Ari Ieu di Pagarsi? sanes. Ah nya. Di Gunung Halu. Ah sumpahnya di Pagarsi. Tuh ceri. Teu lepat pisan. Naon cik? Sok ari siang di payunnya. Tengah din sonten misalnya di tengah bumi. Wengi di para naon eta? Siang di payun. Naon? Ai sonten di tengah bumi. Tengah bumi ai wengi di para. Para mohon. Naon atuh ni bingung kieu? Naon we? Kompor. Isnaha. Kompor abdi rek disimpen di mana wae oke. Da abi nu neuleuh geuleuh. Kompor abdi di mana wae nu neuleuh? An abi geuleuh neuleuh. Ya karena datang katingali ku ibu mah ku abdi kan. Atuh nama ke laporan sia ka abdi. Da di mah hayangnya kompor maneh. Ya ada kukuring ieu na oke kieu. Hakan kompor maneh make laporan make jeung isuk-isuk di dieu, beurang di dieu. Nah make ka urang. Ari kalora kita. Nah urang teh maksud kompor. Ang datang. Kang Ibing kita lieur beranya. Kamang beranda namanya. Lieur sirah-sirah. Nah maneh make Ayo, sing api karena domba tetong seuting jam. Domba abi. Arek api rek teu domba abi, nah api piloting maneh. Mun kitu domba urang ruksa kompor maneh. Kompor abdi ya. Alah Gusti. Nyungkeun lagu we. Mangga. Lagu naon? Ngalelep maneh. Aduh, urang mah geus rupa-rupa wae. Ebing. Kulan. Nyungkeun ieu maneh hoyong kita ngadangu. Naon? Tutup ebing. Naon? Nyungkeun kawin. Nyungkeun kawin. Kamana wae? Kawin. Kawin. Bari naon kawin ah. Nyungkeun lagu ka ebing Just For You. Just For You. Ya jas hujan bae. Banyak ya boro-boro Just For You, bade jas hujan. Dan lieur abdi. Nah, kalau ada nyongkon jas hujan. Naon atuh make jeung lieur, ulah seueur ting tuang kolecer cek abdi ge. Ayeuna mah. Ieu sareng sangai teh Ani Ciroyom ye. Apa nih ngarangan? Google ke Ani Ciroyom atau Nabi Yati Sri Mai teh. Kabogohna Ani Ciroyom tah. Wan, geuning terang. Nya terang dan namanya kok kayak bini bagus. Duh, kalah. Nya kayak bininya ada bager ih. Cek saha abdi bager. Kamu rek 5 anu ngagoler. Nah, nyambung. Halo, sareng saya. Sareng Adi. Ulan? Sareng Adi. Adi mana ya? Adi Ciroyom. Mana? Di mana ya, Pak? Di Ujung Kerung. Ujung Kerung. Oh, caket Neneng Pidri. Ingenya lah Ujung Kerung caket Neneng Pidri. Alah nuju naon eta nuju ngadangkeun? Nuju nyante atuh ngupingkeun. Oh, nuju ngupingkeun. Di mana, Pak? Di Ujung Berung. Cuma di bumi, di mana? Di ke kantor, di toko. Di Ujung Berung, di Ujung Berung, di muni somong gaduh Ujung Berung teh. Yang ini tatarucingan soknya. Di Adan menang teh Pantomolongo. Wan? Di Adan menang teh Pantomolongo. Kenging. Nya teh kengeng mah nya Pantomolongo gitu. Nah, kenging. Enggak boleh atuh ah. Kenging. Kenging. Kenging teh. Nya kenging asal sorangan. Tong jang batur. Sesaha sorangan deui. Di leuweung. Ayeuna itu di mana? Di Ujung Berung. Atuh saroe jeung kieu, cing anak Kang Ibing pangaekeun. Meunang nakol bedug ku budak teu. Budak nu mana? Cing meunang teu nakol bedug ku budak. Henteu. Nah, make teu meunang. Da nyerieun budakna. Meunang budak nu nakol bedug ai maneh. Budak lieur. Budak nakol bedug. Nah, make lieur da meunang nakol. Aya kitu peraturanna budak dilarang nakol bedug. Alah. Sanes naon teu meunang teh kolot na bisi ambek. Dan nakol bedug mah kudu ku panakol. Ya hayang nyungkeun lagu kengeng teu. Henteu. Kenging wae sok nyunkeun lagu nyunkeun lah. Halo?
Si Koko di Pareuman. Karunya jelema gede harapan mental aku jauh di Pareuman. Si Koko mah adalah halo. Bing. Ulan. Saya teh ka Peng Shui. Peng Shui? Hah? Ah tuh. Nah, si Peng Shui nang kitu bogaeun imah. Bing. Euy. Eta kana ucing anu ngadabar Blitar. Naon kumaha? Kana ucing anu ngadabar Blitar nu reuneuh teh. Tah ayeuna saya rek mere deui. Nya sok. Tatarucingan sok. Nya kumaha? Naon nu buluan jeung reuneuh. Beurit naon nu buluan ke reuneuh. Nya beurit reuneuh we ka Banyur. Ah lain. Naon? Beurit cendana geus budayut jaba botak. Ieu mah jelema teh ka mana wae atuh. Anu tatarucingan mah kemarin alus sabulan kamari teh euy. Sato naon cenah anu cicingna lempeng, ngagolerna lempeng. Anas di pikiran kurang celengkeung teh euy ora yang akan lingis. Tah eta jelema rada bener. Ingan cik urang teh ora yang akan lingis. Aduh, rupa-rupa wae. Halo Jeje, kumaha euy? Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh punten pisan ngarewong kae. Alah, punten pisan teu naon. Bade ka dapur saketa. Bade ka dapur. Mohon. Bade naon? Bade taroskeun ya. Sumun aya naon? Ieu bade naroskeun ieu anu bebas pulsa. Nuhun. Mohon kami di Tasik kita yang bebas pulsa sebarang kanggo info mara. Oh, mangga make sakadap atuh. Ke sakadap. Di Tasik hoyong bebas tugas. Naon bebas pulsa lain bebas tugas. Halo? Halo? Oh. Halo? Oh, Mang Bing. Nuhun. Ya, aya tarcingan ye. Naon? Ngeunah jeung ngeunah. Naon? Nah? Persamaanana ngeunah jeung teu ngeunah. Kumaha persamaanana jeung teu ngeunah kumaha atuh? Nya eta tarcinganna. Nya sarua mengandung kata ngeunah meureun. Henteu. Naon atuh? Perintih. Heh? Perintih. Merintih kumaha? Nya merintih. Ngeunah merintih, teu ngeunah merintih. Terus ngarosan di baledog. Ya, nuhun Mang Iwi. Sami-sami. Gusti rumah suci nepi ka maksakeun tatarucingan. Teu belu ge ku hayang-hayangna tarucingan bedana ngeunah jeung teu ngeunah merintih. Nah, dari sia ka mana wae. Cep tos lami dahar cucunguk. Halo. Halo. Yuk. Mang Ibing. Ya. Gaduh artas 2 miliar tapi susah wae kunaon ting. Gaduh artos 2 miliar tapi susah wae. Sangsara wae. Gue artos namanya bener teu aya di imah. Teu aya kunaon. Duka kunaon atuh? Teu bisa hitut. Ulan. Teu bisa hitut. Ah, Kang Ibing mah paduli boga duit 2 miliar mah teu hitut ge. Kajen teuing melendung. Nah, ompek 2 miliar mah nah atuh. Da teu masalah. Cik atuh benyit mesin bobo karunya. Aing mah rupa-rupa wae. Duh. Urang teh kamari teh tarucingan panggampang-gampangna kapangi tapi hayang tereh urang mah. Halo. Sok pangjawabkeun buru. Halo Elisung. Halo. Halo Elisung. Ieu sareng saya. Ieu sareng Dewi Di mana? di Raja Mantri. Sumuhun aya naon gelis? Bade ieu masihan tatarucingan. Naon cok tarucinganna? Mang Ibing pami ngagale kasur keur naon? Ngagaluh kasur keur hudang, saya teh mah bener yakin. Da keur sare moal bisa meuli kasur moal. Babari urang mah. Keur hudang meuli kasur mah. Tah ayeuna tatarucingan Kang Ibing buru, tah geus ganti baheula lagi geus nyahoun. Hulu kereta api mun dijieun silet jadi sabaraha sileteun buru. Sok. Hulu kereta api lamun dijieun silet jadi sabaraha sileteun. Duka teh terang. Hiji jadi hiji sileteun. Keur ngurut gunung siletna. Jadi hiji sileteun nah, apaan siletna keur ngurut gunung. Aduh. Rupa-rupa wae Ani aing mah lah. Untuk Ani salam cenah ya di. Halo ieu sareng Kang Ibing? Di Widah, hah? Hah? Iya sareng saya. Sareng Nina. Ningna. Iya. Kang Ibing mana laguna ieu teh tidak tadi Nya bade ayeuna. Oh, bade. Bade. Enggak diputer ya? Iya. Nah, maneh teh make juga enggak. Aduh, juga urang teh kacopet tadi dipariksa. Nah, baiklah kita sebuah lagu ini saya kirimkan buat Ibu Lola yang suka biasanya ngirim untuk Mary di Margahayu Raya, untuk Ibu Lola, gurunya Anu.
Terus siapa lagi tadi teh itu barudak Damas di mana wae cing barale atuh latihan teh kuya. Maraneh mah latihan yang jam 3 pucungmu jam 7. Masih mun palinter da sia teh garoreng main teh atuh geuleuh aing mah prek-prekan cek urang. Kesel teh maneh. Ya, sebuah lagu yang manis buat Anda. Tilil Dok Celentong oleh Acil Sumargono dari Bimbo Group. Lagunya cukup menyenangkan, mengingatkan kita pada seseorang yang bernama Tugirin. Kapan wae ngomong teh asal calangap, yo Tugirin we. Untuk Neneng Pidri di Ujung Berung, selamat mendengarkan untuk Akila Group tersayang. Untuk Ani Damas, Anda mendapat kiriman dari Nanang dengan ucapan aku cinta padamu. Nanang ternyata menyimpan rasa baru sekarang terbuka ya. Karena itu untuk Ani Kang Nanang mencintaimu. Kapan katanya kita bisa jalan-jalan Ani? Untuk Ani tersayang dari Kang Nanang, salam manis, aku cinta padamu katanya. Untuk JJ, salam manis dari semua saja. Untuk Iwan Nog, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang Kang Ibing. Sarang saya. Sarang Deni biasa Jati Handap ya. Jati Handap. Cik dan pamilarian kendoma idinya anu gageng teu. Bade nyaan. Yang kayak orang pilarian lain salahnya. Nya sok. Anu gede tandukna tapi tong mahal teuing gitu. Yang kayak ke mana ya masih anterangna? Ka rumah we atuh. Oh, da teu uning kalarasannya nomor teleponnya teh anterang. Nyang kewe ka dieu. Iya. Iya pun anak diaduh kayong enggak iya cenah. Mangga. Telepon anu we. Sae teu naon kumaha bapak eta mah. Eta Kang Ibing. Halo? Halo. Iya cenah eta tarucingan ya cenah. Naon? Tukang naon sok jejengkean. Tukang naon sok jejengkean. Aduh aing bingung deui we ieu. Naon kitu cing? Nya naon heula atuh. Nya bingung atuh tukang naon sok jejengkean mah tuh. Kede pasian informasi ieu domana. Tukang naon sok jejengkean cenah euy atuh. Tukang naon? Tukang mereka cugak gitu lain. Hah? Alah, tepat atuh. Naon atuh? Tukang teuing. Oh, tukang teuing. Oh, bener tukang teuing bejengkean. Antara kalangan batur. Tukang teuing mun hareup teuing mah moal nya. Tukang Ibing. Atur nuhun kitu nya. Mangga sami-sami. Oh. Waalaikumsalam. Tuh. Ya, Radio Mara di Bandung dan sekali lagi salam untuk Ani tersayang dari Kang Nanang. Kapan kita di tempat latihan jangan terlalu banyak orang dong kalau mau ngomong. Halo. Yuk. Bulan. Ya, kasadang serang deui. Kasadang serang saya teh. Kurang sedang serang. Saha mun alit ge sontana tuh. Aduh kumaha. Atau ini telepon ulah dibunyi batur jadi sieun gandeng ditutup-tutup mun ieu teh. Tanya. Sieun nya. Serang saya teh. Kurang sedang serang. Oh, mohon. Aing mah tara lila mun nyebutkeun kajeun. Iraha kasadang serang deui. Moal we. Hah? Moal kasadang serang. Naon? Moal teu terang jenenganna. Gitu sakitu nu ieu nu ngajak. Alah ieu dina koran naon euy. 5 TKW diperkosa di Sarawak. Walah. Nah tuh jig ke Sarawak deuk naon atuh? Iwi. Stikulan. Ono di kitu. Naon atuh ibu itu? Nincak naon nu pangnyeri-nyerina? Nincak naon nu pangnyeri-nyerina? Nincak beling. Antuh nincak tikotok. Harna kunaon, Bu? Sok nincak tikotok pajejengkean. Sanes atuh kitu mah nincak naon nu pangnyeri-nyerina mah. Tah enak kadaharan abdi sok tatarucingan abdi yeuh. Kadaharan naon nu dihuapkeun langsung ngegel. Sok. Kadaharan naon? Anu dihuapkeun langsung ngegel. Naon atuh sangu meureun? Sanes leupeut di jerona anjing edan. Kadaharan naon nu dihuapkeun langsung ngegel. Leupeut di jerona anjing edan. Nah teu kira-kira tah. Tatarucingan teh ini kabina-bina teuing. Kang Ibing. Ibu ieu sedang serang mun lami-lami teuing ibu teh. Kang Ibing. Naon ibu teh? Kang Ibing. Sok ngaku naon? Hah? Nyankeun lagu. Sok lagu ieu. Noninang tos lagu. Kang Ibing iraha jeung Kang Aum eta jadi wali kota. Duka-duka Aum tos maot. Ulah dising-sing atos nutus daya mah. Hah? Urang mah urang we tos saya mah meuing ngadaroakeun ku urang sing ditampi.
Sing ditampi naonan teh bugu. Nah, Itu ya mangga. Wilujeng wengi. Mangga wilujeng wengi. Keun teh di wilujengkeun ge wengi mah jalan. Halo. Halo. Yuk. Ibing. Keur newen. Ya si Ainun ya beda. Mana teh ngirim lauk deui sia ka urang. Aduh, di telepon teh mah rese jelema gede mah susah aing mah. Geuleuh eueuh wae Di telepon ka nomor ieu teh nyambung, diputer ke nomor ieu teh nyambung. gandeng, ditelepon kana HP gawe teh ngan dipaehan dari HP teh kunaon eta? Lain dipaehan urang mah. Sok Korea mayar. Ibing. Euy, Arek ka Cirebon deui da. iraha Urang mah si lain kode yu. nya hayu lah. Ingat si Kang Ucupnya. Tong inget-inget monyet ah. Sok naon. Lain, akang mah moal, cenah ai moal ada. Ai belawak teh beak 2 piring. Si eta mah da mun diantep mah daunna ge diremus. Ucup teh atuh kamari ke kapange di mana keur nganyang teh di tukang di pipir. Ira. Asa di mana di tempat teh keur nah kanan reungit teh. Newakan remetuk dina sakaleng mantega eta laleur ku sorangan. Itu di mana di bumi? Di bumi. Kaiming. Kayang teh beunana pon heug di jalan ngara bisa barang beuli. Bongan basa minggu iraha geus di jalan teu siaran keuheuh. Nah, atuh rek naon siaran. Siaran mah tuh jelema-jelema nu teu mampu. Anu butuh duit leutik siaran. Bangsa saya mah tuh lain tuh banyak bintang film siaran. Jami alit atuh. Eta mah ai panelponkeun si Ambu. Cenah deket imahna kahuruan. Nah aku nalin ku Kang Ibing we teh. Di studio mah eueuh telepon. Cek Ambu teh si Kang Ibing jadi judes ayeuna mah cenah. Keun bae atuh lah. Kang nelponkeun aing karunya bisi eta pang ningalikeun ayeuna. Nya. Lain bohong ya teh bajaan deui wing tapi nya. Kang Ibing. Weh. Apa ieu mah saemer beak? Nah, sia teh kabina-bina teuing. Lain anu harita teh kuningan urang ku ayeum. Wah dipake nemok. Oh iya man saemer. Dipake nemok. Nu si padana mah da dibikeunan cenah. Waduh dibikeunna naon cik jelema pedit kitu dibikeunna. Teu percaya, Kang Dana mah poe hiji ge diwapkeun. Kenapa bisi lele para layeh deui bener. Nya, ai panelponkeun ka si Amu, ai nya sakat. Kahuruan teh di mana di si Amu jeung teu jauh ti si Amu teu gitu. Engke uing bajaannya bisi si Amu kabeulem. Sebut atuh heula nu geulis kitu ka urangna. Duh eta ieu kahuruan kieu mesti kali ngarepkeun nu geulis. Nya saklah ditelepon nya. Iya. Nya. Ainun di ujung burung. Si teh sok bager ngirim lauk ke kabeuki urang lauk laleutik. Aduh, urang mah. Si Cetiti di mana tah si geulis teh hadir-hadir. Biasana aya kanu ngirim disebut teh. Da ieu budak Damas di dieu sugan barang kirim kabeh rarugul. Riget ka aingna ge. Sarua ieu ge ranghap. Mun gua sentokeun. Cik atuh karirim euy di lebar jelema teu mampu ye. Halo. Kang. Euy. Berusaha cepet Ambu. Coba pangetakeun deket si Ambu cenah. Aya nu kahuruan deket si Ambu tolong lah. Panelponkeun lamun eta bejaan Kang Ibing nya. Punten ye. Bade naroskeun. Hah? Lepet si anjing edan teh saged. Si Mary mah aya luput segede anjing edan teh segede kumaha luputna cenah. Nya atukeun mah da luput gede meureunna teh jadi soal. Kacipta ari calengan warga wawak. Nya atuh. Dalam urangna dunyana segede-gede buta mah leupeut leutik beuneunan. Ya dah na telepon Ambu dulu ya. Iya, tolong. Bisi we sok inget ka kolot bisi kahuruan si Ambu kabeuleuh mah kumaha atuh. Halo. Ibing kumaha Damang? Sae. Dados kadilnya. Sareng saya. Saha we teh kuperlu nyaho imah-imah urang. Harus sumun. Urang, telepon urang. Aduh punten tuh Pak abdi punten da teu terang atuh manawi teh sanes anu nuju mabok. Mabok urang. Sok mangga sae. Sae urang. Sumun mangga. Pengen nyungkeun lagu ye. Lagu-lagu aing. Make ngenta. Aduh Gusti. Nah, jeung pendengar teh hareureuy teh euy lah. Informasi kahuruan cenah Kang. Lan? Informasi kahuruan ti padinya ti dapur skrap. Cobi punten. Naon hubungan sama laporan ke saya? Maksudnya laporan ke saya. Nah, efektif pemadam kebakaran. Nah, dikira namun si Ibing di pejahan bakal parum sana. Nah, makanya sekali lagi hati-hati ya. Apalagi ini musim kemarau, jaga jangan sampai api. Bagi mereka yang suka merokok, saya bilang sudah siapkan. Sebelum Anda merokok, siapkan seember air di pinggir Anda. Begitu cekes, banyur karena sungut langsung. Namanya ada resep pisan. Pengaduan si Kusman aing mah telepon deubeuh. Kunaon si Kusman? Tanya handphone aing
Berdering. Kurang panik hubungi saja Om Kusman langsung ke teleponnya berdering kabeh nya halus atuh tina naon hartina maneh jelema nu dipikanya aku masyarakat Kusman sabaraha kali geus tong ngomong ke geus maot da manehna atuh aing ngira aing ibing maot goblok-goblok si Kusman abikeun mah lah tangan siapun lagu kabeki abdinya kayak tenang heula da urang hayang ngadeungkeun sora-sorangan atuh ulah batur wae nu nyanyi geuleuh urang mah. Oke para pendengar, sebelum saya ngomong saya ingin dengarkan juga suara saya sendiri, dan bagi mereka yang menyenangi suara saya ini selamat mendengarkan saya Kang Ibing di Radio Mara Banten. Karena kalau saya menyanyikan lagu ini mengingatkan saya yang rada pura suara saya waktu direkamnya. Waktu itu sedang pusing sih. Natali ya. Natali Natamang saya anu ngalewe ini dengan siapa nih? Dengan Lilis di Ciparai. Aduh, Ciparai tah ya si Nanang. Ciparaina di mana ini? ininya di Andir pan harita Kang Ibing nuju ieu. Di mana Ciparaina? Fokus di Andir Andir di mana Nang? dekat Wirakarya, SMU Wirakarya. Anu jalan ke mana? Jalan ke itu ka Ti Kaum ka Kidul. Mohon Ya, geuning. Ya atuh da beun. Dan kali hudi ya. deket mana? SMA KP. Mohon. Ye. Nah, beki deket wae MU. Karya. Hah? SMU Wirakarya. SMU Wirakarya. Mohon. Harap rabi teh di Lemur Awi. Ini. Euy, Eta tarucingan ya. naon? Kuda naon teu bisa maju. Kuda naon teu bisa maju? Sampai pikiran. Harteuing atuh kunaon atuh? Alieur Kang Ibing ngakoinna sep. Naonnya Kang Ibing? Naon atuh sok atuh martosan? Aku Kang Ibing we Ih, mana mah aya teh tarucingan koin CF. Kuda naon teu bisa maju nya eta kuda anu koinna CF. Aduh, sia teh. Tah ya teh anyar mana aduh. Kenaon mana ngadengikeun ya? Tadi dari ieu barudak lama tanu teh parayu ngagunuk. Tarucingan teh naon koin kuda naon teu bisa maju koin kuda nu koinna CF naon? Halo. Berjam wengi Kang Ibing. Bilujung nih sareng saya. Sareng Pak Iskandar. Pak Iskandar, naon Pak? Kauruan? Pak Ibing. Ulan? Tarucingan. Mangga naon? Ram naon anu carang? Ram naon anu carang? Ram miping. Naon atuh? Halo Kang Ibing. Naon? Rambut Kang Ibing. Iya sareng saya. Sareng saya. Sareng saya. Sareng Pak Iskandar. Oh. Kang Ibing. Pak Iskandar teh jeung pais lauk sareng. Kang Ibing kadongeng deui Kang Ibing. Mangga. Kadongeng di negara anu pangantenan lah. Naon negro pangantenan naon kumaha atuh? Di heula tahun 70-an sok kadongeng gitu. Ya negro pangantenan kumaha atuh da teu pararuguh pisan. Ya Kang Ibing sih Kang ngewa pisan ka urang negro gitu heula di sok negro deui gitu. Nah, mohon. Mun gitu Kang Ibing. Mangga. Tarucingan ye. Urang masuk hayang nyaho we. Aya jelema digegel anjing. Biasana pan ngajerit ieu ngaron ngabarak katak naon sababna. Begitu gawak ku anjing teh kalah. Lain cerik, lain sedih naon sababna buru. Begitu jelema digegel anjing lain ngajerit kalah ngabarak. Halo? Iya. Si cici budak mah hees gitu. Kang Ibing. Bulan. Ini lagi baca-baca kamus bahasa Sunda. Iya. Ini apa ada ini mana tadi? Apa? Ada mana? Udah. Ya orang yang ada arlinggis. Iya, eta buru itu. Ada tarucingan tadi. Ada ini cocok. Orang digigit anjing. Lain. Bukan orang digigit anjing biasanya menjerit, ini mah kalah tertawa. Kenapa? Gitu. Digigit anjing ketawa. Kenapa sebabnya? Dikala ketek meureun. Lain. Naon atuh? Anjing naompong. Barang gebok teh kalak. Da anjing naompong getek leur. Getekeun meureun. Aing mah. Gogokna kirang sek eta teh. Lain-lain kana sek wae ibu. Kumaha? Nah dikira bodor teh serius. Kemana wae ibu? Kang Ibing. Bulan. Kang Ibing teh STBA-nya.
Sarjana tamat belegu ganger. Kamu ibu sia tolol belegu ganger. Bohong kita ibu heureuy. Aduh punten we ka ibu belegu. Punten Kang Ibing. Sami-sami ka ibu belegu bieu punten. Waalaikumsalam. Kang Ibing sareng Ajeng. Ajeng? Oh. Aduh Ajeng ti mana wungkul Ajeng teh? Ya, tadi ge ngopinkeun Kang Ibing. Ajeng di mana? Di Surabaya? Ayo. Bulan? Di Margahayu Akang. Oh, di Margahayu Akang. Paling mana Akangnya? Di Margahayu. Margahayu mohon. Ente tengah ngomohon. Margahayu mana itu? Margahayu Raya. Oh, Margahayu caket dirinya tuh. Mohon tetanggi. Mohon. Kang Ibing. Kulan. Siaran teh dinten naon wae? Siaran teh abdi Senin. Senin aya. Senin sareng Sabtu malam Minggu. Nah, ari ya, ngarah ngadengekeun urang naon. Rasakeun sia. Kang Ibing ditega. Aduh, tega mau pergi roti. Kang Ibing. Eta tarucingan deui. Cok, naon aya? Nya sok atuh pasihan. Cok. Nya sok tika. Jadi, abdi nu masih tarucingna. Ya. Mangga lah tarucingan abdi mah gampil. Jadi buruhan mun ieu nya. Lamun katebaknya. Sok, aki-aki ragrag surak naon? Aki-aki ragrag surak. Naonnya? Nah, maka dipikiran aki-aki batur. Lah gerak-gerak kumanehna. Nah, surak-surak paling diting manehna. Bing. Mah eta tarucingan teh cenah mun itu para rugu kieu. Maka dipikiran aki-aki batur. Gerak-gerak kumanehna lain ku urang, surak paling diteuing teu ganggu urang. Nah, urang mah kudu ribeuh. Lamun aya mah hareup urang totong. Tuh mana aki-aki kitu mah di warung. Kang Ibing mah aneh. Cingan teh Ento, eta mah tarucing heureuy tapi aya tarucing anu nyaan. Naon atuh? Aya tarucing anu nyaan. Duh, tapi kumaha nya ieu tarucing. Sok atuh. Hideung leutik katincak naon? Nah, hideung naon? Hideung leutik terus katincak naon? Hideung leutik katincak. Lah, seueur lah. Naon? Oh, naon eta udah seueur pisan atuh. Bubuk areng ge bisa. Sireum. Teu sireum aya beureum. Sireum hideung. Mun hayang nu beureum. Urang-urang pak kuat-kuat ari mah hayang nu beureum sireum mah. Aduh. Cing Kang Ibing tarucingan ye. Oh, atuh. Naon sababna bulan aya di langit? Nya lamun dihandap mah lain bulan atuh. Salah. Sabab lamun dihandap dicoba barudak. Barudak atau ninggalin herang-herang digulutuk-gulutuk. Matak bulan di langit. Sabab lamun dihandap eta bulan dicoba barudak pasti. Jangan salah kalau bulannya bulan sabit kumaha. Nah, teu naon ka budak mah cara dianggap urut cangkang sabangka. Ada 100 Kang Ibing. Mangga 150 Kang Ibu lah. Bebas abdi mah. Lagu nanya Kang Ibing. Mangga. Kang Ibing yuk. Mangga. Aya tukang beca. Dititah narik. Dibayar 15 juta tapi mungun tukang beca naon sababna. So, keingat eta lah. Bayar 15 juta tukang beca narik tapi mungun nolak. Naon sababna? Tah. Halo? Ibing. Bulan. Ibing mah kan sering keliling dunia. Mohon. Hari Taj Mahal di mana? Bulan. Taj Mahal. Taj Mahal mah kalereun Taj Murah. Oh. Nah, ini kan bingung pisan ibu teh nanyakeun Taj Mahal. Halo. Nah, para pendengar dimanapun Anda berada, untuk Yati Anjar, Anda mendapat salam